channel Goong Prasasti, Goong da tong dijual. Tong hilap like, subscribe. Channel Goong Prasasti. Ujang Salim leuwih suhud gon mikir ngalarijki. Lamun datang di sekolah ngadeluk ke arah cicing nyoba nyen cocokan diajarna leuwih tinggi. Turah turih ruat raut parabot besok jeng gunting yen rupa kekembangan rejeng saja benadei kolontong kokoleceran keulinan budak detik. Diajar temake guru wungku nyontok tinu jadi di udaran dibukaan tului diterapkan dei laun-laun jadi bisa lantaran jang Salim rajin mikirna kalawan junun karepna telunca linci jero seminggu ges apa te perlu nyonto deui sakur kaulinan bisa ges paham sama sakai bekililah beki alus tambah paham wuh rapi ngelewihan ti contona nyena diapik-apik digetolan dititenan dinasarupi sarupi terusuh kurung kuku tehayang sekali jadi leken jeng sabar tawakal hese capek teritoli tesungkan susah payah asal maksudna ngajadi di imah nages ngagunduk rapang ngajajar nabilik kolecer kokolontongan kekembangan rupi-rupi anu berem kayas bodas hejo paul koneng kading angkrok memanukan alus nurupana warna-warni kesreya tului dijual nitahan kanumaranti tukang ngider saban pasar ditketengken hiji-hiji ibu nadeinya kitu diajar ku Ujang Salim lami-lami mah tiasa tebeda jeng Ujang Salim atuh bebenanganana sapoe lain saetik di imah pinuh ngahunyut tewudu ayah pangaji ayah harga saperakna
sapoe na anu jadi nya gede oge batina satengahna tina jinis. Rata-rata anu tangtu tina sapoe na bati bersih geus kitu nguruhan. Tekurang tilima picis tina panggawe duaan tewudu rada mucekil. Pikir salim beki maju malar menang hasil lewih nyen kei papanggalan. Jualan ke murid-murid diusungkan di sekolah sakabeh murid marah.